Aduh, capek. Tadi beurang abi diajakan ku Bu Haji ka toko motor sia, Kang. Toko motor? Kumaha toko motor, Nyi? Asa kakarang ngadenge? Eh, ieu mah sok kuper atuh da ieu mah. Toko motor teh, Kang, eta toko jerona teh motor kabeh. Atuh eta mah lain toko motor, Nyi. Sok ngerakeun ah. Eta mah ngaranna dealer, Nyi. Dealer, lain toko motor. Dealer, dealer. Jang naon Bu Haji ka dealer atuh, Kang? Pan Pak Haji boga lain dealer mah. Pak Haji boga dealer? Asa karek apal akang Pak Haji boga dealer? Di mana Pak Haji boga dealer? Sok api-api poho. Pan akang ge asup dititah lain nagut beas ka dealer na Pak Haji. Eta mah lain dealer atuh, Nyi. Eta mah heler. Heler, Iroh, heler, lain dealer. Sok nyahoanan. Dealer eta teh, Kang. Heler. Dealer, Kang. Eh, salah teh sok merek doang ieu mah. Eh, didinya nu salah rek doang. Matakna ari ulit teh ka kota, Kang, sekali-kali tong di kebon, di sawah. Pantes we. Ngerakeun ieu. Apa dealer jeung heler? Lamun heler mah paranti wadah kue. Aya tinu kaca, aya oge tinu plastik, tah eta ngaranna heler.